teh ngojai keur bebersih. Itu hartina. Pancena eta ge naon dina abaro teh ngojai beda. Ari abaro mah ngojai rek mentas hartina jadi pembelajaran. Lain rek mali dina abaro mah. Mata ibroh diartikan pembelajaran. Eta mah maksudna mentas teh kusabab pembelajaran mentas. Ari subhana mah tina sabaha hartina mandi badan keur ngabersihan reged. Jadi aya pasualan itu di Kangjeng Nabi jeung di kaum muslimin mata eleh teh. Maka Allah nurunkeun program pertama disebutkeun ku kalimat subhana. Sabaha yasbahu sabhan wa subhanan. Da itu kalimatna lain masdar taukid tapi isim masdar atau nabi masdar simai. Cara ngabedakeun dina disiplin ilmu tata bahasa Arab, naon bedana isi masdar jeung masdar taukid? Kieu ari masdar taukid, mah teu pilih bulu di program jelema kabeh, maka manfaatna ge karasa keur sarerea. Itu dina masdar taukid. Ieu mah kalimatna isi masdar atau nabi simai. Beda ari simai mah program keur ka seseorang tapi manfaat kudu karasa keur sarerea. Mata dina Isra jeung Mi'raj moal kabeh kaum muslimin diangkat ku Allah jeung ditegaskeun hiji we pamimpinna saha Nabiullah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kitu rahasia. Makanya aya rahasia di hukum teu bisa di mana nu gagal mah lain rakyat tapi pamimpin nu dipenta pertanggung jawaban wayahna Pak Kades. Da ieu mah amalna ge beda, amal rakyat mah hasanah, amal pamimpin mah disebutkeun amalun sholihun. Eta hebatna teh. Amal rakyat mah aya hisabeun da hasanah. Tapi amal pamimpin mah lamun soleh, amalna di alam dunia geus beres dievaluasi bener cek hukum Allah, maka di akhirat moal aya pamariksaan deui. Jadi nu disebutkeun bakal asup ka surga tanpa dihisab teh saha? Hiji ulama para satu anbiya, naon hisabeun? Bagus beres. Nu kadua kumaro anu boga amal soleh. Anu disebut amal soleh teh dasar hukum nati Allah, pola nati Nabi, rekonstruksi ulangna aya ittisol karena perjuangan nu dibawa ku penerus perjuangan para nabi eta. Ittisol. Budaya nyamung benang merah. Iya. Lain masalah saha nu berkuasa jeung kudu kumaha, lain tapi naon ieu teh dasar kekuasaan teh eta. Nu dipake dasarna. Gitu. Ya Allah. Jadi ngobrolkeun subhana teh luar biasa itu. Ngan dihatikeunna maha suci Allah. Allah ngagaduhan program rek naikeun derajat Nabi Muhammad. Naon ku Isra. Bedanya Isra teh tina saro, ari saro teh perjalanan rahasia. Ieu mah asro, asup kana wajan af'ala, hamzahna menang 7 harfi. Li hamzi if'alin ma'ani sab'ah, ta'diyatun sayuratun wa kasrohainunatun izalatun wijidanu, kadaka ta'ridun padal bayanu. Ieu teh lebat kana hamzah di ta'rid di mana nyodorkeun. Jadi Nabi Muhammad teh asal-asal teh ku Allah diisrokeun teh. Kadia gitu ya teh. Lain ini tan sosorangan. Salat teu puguh nu marentahna. Sarok. Itu. Jalan sorangan. Ini sosorangan beda, aya ilit sosorangan, aya nu diilitkeun, aya nu nitah, aya nu nanggung jawab, aya nu ngabekelan. Eta, tah Nabi Muhammad mah posisina asro diberjalankeun ku Allah. Maka sistem Allah dengan segala bentuk fasilitas di Allah Subhanahu wa taala da ilit nage atas nama Allah. Bisi urang teh teh ngalengkah teh kunaon anu dipake fasilitas Allah tapi urang teu make atas nama Allah. Kajeun di dieu. Ai awak urang usaha. Da cek Mang Darwin mati monyet cenah urang teh. Tukang foto. Lain Allah cek Mang Darwin ada teh. Charles Darwin. Charles teu ngencar sok ngareles si eta mah kitu. Pada teh ka ucut burung na kitu jelema teh. Wa teh ka meureun tina jero batu meureun tina jelema teh nya asa ku edannya kitu.
Tidak memimpin aja lemah. Evolusi lah gitu ya. Ya Allah, sesat berpikir. Eta ilmu nyasarkeun ka manehanana. Widei ajengnya bisi urang teh teh make fasilitas di Allah. Naon awak anfus awak urang. Amwal harta banan diphp-keun ku Allah ka urang. Usaha ieu kudu Allah atuh kabeh oge. Dunia jeung eusina usaha nu Allah dipake ku urang. Ieu atas nama Allah lain makena. Dan di mana-mana jelema make fasilitas Allah, henteu make atas nama Allah. Lamun teu aktok pasti abtar. Tah kitu itu. Artinya lamun aktok terputus secara sistem automatically wa in sholat wa in soma teu nepi ka Allah. Jadi nama cek pikir ngan teu katarima da teu nepi. Jadi orang kafir itu yang belum masuk Islam lain hancur amalna aya ngan teu nepi. Begitu asup Islam kunci pemukana asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, automatically dosana dihapus ke Allah kabeh, amalna akumulatif badak. Kabayang teu kaalusan dihijikeun ku Allah diayakeun ti mimiti hirup ti mimiti balegna ari kagorengan dihapus ku Allah. Eta kunci na teh sama kumaha. Maka kunaon ayeuna loba warga gereja ahli-ahli pengajian di gereja Nasrani anu mulai berbalik masuk Islam karena memang ternyata di Injil yang asli itu kunci pembuka surga itu adalah kalimat syahadatain asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Iya tah anu dibohongkeun ku aranjeunna teh diganti kitabna berarti tidak daun kararas digana teh gitu. Lalu kitab dan original mah bener atuh. Dina Injil depan ayat. Ngobrol ke Nabi Muhammad bakal datang apa dina surat As-Saff. Itu ayat apa eta. Widei. Ngan di dieu posisi Nabi Muhammad nak dikaji sebagai naon dan teu al subhanalladzi asra bi Muhammadin. Tapi saha atuh bi abdihi. Dari kalau ngobrolkeun bakna teu meunang sababaraha harti. Lamun rek ngobrolkeun bak isti'anah, lamun rek ngobrolkeun di dieu nu disebutkeun bak ilsofiyah. Ya, bak ta'diyah. Sah-sah saja ilmu tata bahasa. Ngan lamun ngobrolkeun bak ilsofiyah tina kalimat la soko, hartina di dieu Nabi Muhammad melekat dina harita posisi diisrokeun ku Allah. Jati diri Nabi Muhammad statusnya sebagai petugas definitif Allah Subhanahu wa Ta'ala, diangkat ke Allah. Nah saat anu nyaksianana wa kafa billahi syahida, cukup Allah nu nyaksian ke nabi mah ari urang mah kudu disaksian ku penerus perjuangan para nabi eta tah tawasulna teh nu kudu bener. Jadi ibadah teh ulah make inisiatif kudu sesuai jeung anu mawa jeung dalil anu dibawa itu kitu ada. Kayak ibadah inisiatif teh gitu. Ya kumaha mun masih gitu orang inisiatif teh bisa. Dan yang masih gitu aya aturanna dalam Islam. Itu. Nah ari diapihi geura derajat jelema orang omongkeun. Wallah lamun dirinci mah kieu dina bahasa Allah teh. Hiji asal hukum sarerea disebut makhluk umum bisa dia. Tina makhluk digeser ku Allah karena dabah. Wah, makhluk mah termasuk nu teu katempo makhluk. Ya. Ngan saenggeusna makhluk tah jelema termasuk kana golongan nu kadua deui ditaekeun. Jadi dabah. Samat dabah tong sieun teu dimilikan diri sekian dibere ku Allah tah. Sanajan eta jelema tara usaha. Sok pecakan akang, ibu sapoe sapeting angare bakal anu beredahareun. Da ieu janji Allah. Klaim ti Allah, ieu dabah rek nu salat, nu teu salat anger dibere milik rezeki ku Allah. Nu berjuang, nu teu berjuang anger bakal dibere milik rezeki ku Allah. Tapi lain petugas
Allah karek jadi dabah. Nah kali dabah teh lamun di luhur mah anu hiber ku jangjang, lamun di handap anu lempang ku suku, anu lempang ku beteung, nu ngagulusur nu ajol-ajolan dabah. Jelema disaruakeun jeung bangkong cing. Sarua teh dabah mah. Urusan milik rezeki ku Allah dibere. Tongsian di dinya. Ngan umum. Lamun hayang leuwih ti batur, taekeun darajatna jelema. Nu kadua kan nu katilu kana naon? Nah, kana basar. Ari basar mah ngobrolkeun panca indra. Socana berfungsi, cepilna berfungsi, panangan berfungsi, sampean berfungsi, otak berfungsi, taya sebagai basar. Ngan dina basar kelompok ti jelema mah wayahna di dieu kudu make pakaian. Kudu geus boga pakaian. Naon sababna? Kata kulit. Ari dabah mah monyetnya teu kudu make baju monyet mah. Naon sababna? Da geus katuruban ku bulu. Ari jelema mah teu katuruban ku bulu, mata lamun dina albasar geus kudu mulai make pakaian. Panti balik ieu teh alam teh. Ari monyet dikedokan, da kudu ge da monyet make kudu dikedokan atuh. Nu tukang doger monyet dengan karunya ada ke monyet pakai jajangkungan. Bunga tadi kedokan, awak pakai baju. Dan teu sari. Sugan doger monyet sari aya da gitu. Teu. Itu jelema wayahna kudu geus make pakaian di dieu. Lamun teu dabah teh eta. Balik deui. Taekeun deui jelema mah tina basar naon? Kana nas. Nah, ari nas teh tina nasia yang sanisyanan nasin. Jelema teh sok loba mopohokeun kana janji aya kudu dibejakeun. Mata kamu aya panggilan dina Al-Qur'an, ya ayyuhan nas, hei manusia anu mopohokeun janji baheula di alam arwah. Dipanggil deui ku Allah. Ingat teu baheula urang boga janji ka Allah di alam arwah naon? Alastu bi rabbikum. Qalu bala syahidna. Ya, poho kan? Matak nas ku Allah. Awasnya didinya sanes alastu bi ilahikum. Tapi alastu bi rabbikum. Nah hartoskeunna kedah kieu. Upami alastu bi ilahikum, nah lain teu aya deui nu nyiptakeun kami ka anjeun teh kudu kitu ngartikeunana. Ari alastu bi rabbikum mah kieu. Nah lain teu aya deui anu ngolah ngatur ka anjeun kabeh teh salian ti kami nu agung. Tah kitu tah. Mata geus bener kolot. Ngalogatan roh mah pasti pangeran, da pangeran mah lain raja, da pangeran mah pelaksana pemerintahan. Ade logat kolot baheulanya gitu. Ieu teh meunang nginum ieu teh. Astagfirullah. Di Cianjur jauh ka dieu nginum heula sakedeuk. Pak geus jam 12 kurang sabaraha? 10 menit, 10 menit deui ngaji. Setuju? Terus kan? Terus. Sok teu jam sabaraha terusna? Oh, geus eta wayang aing teh. Ya Allah ya. Kita ti korot geus rajer teh simpulin teh. Aduh ya Allah ya Allah. Kiai mah diberi bulan raja belum duit ribu dah pasti kalau atuh dekat itu. Ya Allah, komo tukang lagu murenya gitu. Masya Allah. Wengi kamari karusan tugas imam sing kuring di Masjid Agung teh. Setiap wengi Salasa, alhamdulillah sing kuring diamanahan maghrib bisa subuh manginten di Masjid Agung Cianjur. Pilih pada penak majelis kuring wengi Salasa aya tarawih ka bumi teh. Teu ngenong we gitu. Tah pamajikan teh geus teu aneh. Tah sing kuring mah mun kilir malam Salasa nyambung boga pamajikan geus teu anehkeun pamajikan teh gitu sebenarnya. Ngan bisa ku kawani gitu. Awak badak gitu. Kawani mah leutik. Aku eta mah. Wiri status Nabi Muhammad waktu sarita Abdul. Nah, ieu urang karek tepi kana nas. Taekeun deui ku Allah kana naon? Kana insan. Naon ari insan?
Ari insan teh ngobrolkeun hartina insan teh ternyata jinah atanapi lineuk. Jadi ternyata manusia secara sunatilah lineuk mudah diatur, Pak. Mudah untuk dikendalikan. Nu jadi persoalan aya dua. Kunaon ieu jadi makhluk liar. Hiji bisa wae buku panduan hirupna henteu original. Nu kadua bengkelna ieu bengkel abal-abal. Kieu contoh. Kunaon jina? Honda dealer pabrik Honda nyiptakeun motor dimerekkan BA Beat. Nah, lek ku Jepang ngartikeun teh. Jepang mah jadi duit. Sok baca, bisa salah. Bener? Wah, motor Beat. Begitu eta motor dikaluarkeun, langsung dealer ngaluarkeun buku panduan. Disebutkan buku servis. Bengkel teu sagawaya, ulah bengkel biasa mah kudu boga label AHAS. Terus cek dina buku panduan sekian kilometer kudu ganti oli. Lamun teu ka induk ka bengkel anu aya merek label AHAS. Nah atuh da ku jelema teh da sok loba teknik jelema mah nya teh. Cek bengkel teh ieu teh ari aturan memohon kada digentos oli. Tapi olina heran keneh. Tapi cek buku panduan mah kudu diganti gitu teh. Angarkeun yang make mesin eta. Olina eta. Nah da tuh 3 bulan ngorosok mesin teh. Contohna kieu jelema ku Allah langsung diciptakeun. Terus tuh. Inna rabbakumullahu alladzi khalaqas samawati wal ardh fi sittati ayyam tsumma stawa 'alal 'arsy. Begitu Allah nyiptakeun dunia jeung eusina termasuk jelema. Nah, satuluyna Allah nyieun aturan keur nyimbangkeunana. Bisa wae pasoalan jelema jadi liar teu jadi lineuk teu sesuai jeung kahayan Allah. Hiji tempo aturan nu dipake ngurus eta jelema. Aturan di Allah lain. Gampang. Lamun aturan menang Allah, nah jelema make liar. Atau oke bener ieu teh Al-Qur'an mah ti Allah. Ngan jelema nu ngomongkeun Al-Qur'an henteu boga legalitas al ulama warasatul anbiya ieu Pak. Abal-abal gitu ngomong gitu. Mau cenah cek dina Qur'an oge nya Nabi Muhammad mah subhanahu wa ta'ala. Pati kitu kan ngawangkong teh. Bahkan ku hayang dipercaya. Hati-hati di dia. Itu hati-hati. Kunaon jelema jadi makhluk yang membahayakan padahal saur Allah insan itu manusia pada hakikatnya jinak mudah dikendalikan. Syarat lamun hayang dikendalikan hiji balikeun aturanana kudu aturan ti pabrikna. Nu kadua bengkel anu geus ngilu legalisasi boga sertifikat nu bener. Hati-hati buat teuing teh Qur'an anu dibaca ku urang teh lain Qur'an anu dibawa ku Nabi Muhammad. Buat teuing diaromongkeun ku urang teh Qur'an lain Qur'an Nabi Muhammad. Hati-hati. Bapak Ibu sadaya. Da geuning teh kahirupan tapi ka jadi kieu, dibere ku Allah. Di sini kuring mah di MUI di ditu di kudukeun aya teh kunut nazilah. Selama sababaraha bulan. Dan cek pengalaman sing kuring Pak Tua rupina ulah langkung ti 3 sasi gitu. Rasul kapungkur sasasi. Urang mah 3 sasi kan bae. Da saur Nabi ana khiyarun min khiyarin min khiyarin min khiyarin. Jadi Nabi dibanding jeung urang hiji berbanding 3. Jadi lamun Nabi sabulan urang 3 bulan. Da doana teu pati makbul pan urang mah. Gitu. Nah dari itu geus sataun anggaran nazilah itu nazilah naon ieu teh? Sing boga kaera berarti unyukan teh kalau teu didenge. Kunut nazilah teh para setiap salat ka Jumaah uing mimpin imam Jumaah langsung kunut nazilah. Tuh. Eta Pak, beres sami Allahu liman hamidah teh.
Allahumma adfa' 'anna al-qala'a wal bala'a wal waba' wal fahsya'i wal munkar wal baghya was suyuf al mukhtalifata wasyada'id wal mihana wat ta'un min baladina hadha Indonesia khassah wa min buldanil muslimin 'ammah birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma nun Gusti infak engal angkat. Maka kelamun aya ngobrolkeun dina bahasa Arab tina dafa berarti ya teh nu disebutkeun naon gerakan atanapi langkah untuk pencegahan. Maka aya istilah dina bahasa Arab difaiyah artina ya teh sistem anu mengantisipasi segala kemungkinan. Maka dina hadis aya dua kalimatna, aya daf'ul mafasid, aya dar'ul mafasid. Aya tak infak engal angkat Gusti itu anak jauhkeun ti abdi sadaya. Naon nu kahiji disebut al-ghala. Naon disebut al-ghala? Ieu kegagalan ekonomi secara sistematis. Nu aya boga duit lain menang usaha tapi pamere, di mana negara geus loba nyieun duit erek ngahutang erek kumaha, maka eta tandana usaha nu bangkrut. Jadi di mana-mana teh lamun toko loba duit barang numpuk berarti lain menang ngajual barang nu kitu menang free. Arti tingali di benua Afrika. Ya, Afrika Timur aya hiji nagara kusabab geus teu bisa melakukan ekonomi perputaran penjualan dengan pemasukan tidak seimbang, nu pada akhirnya nyitak duit tiap tahun nyitak duit terus. Tapi ka kabeh jelema loba duit. Kumaha sampe loba duit? Tapi ka ayeuna harga kangkung 1 miliar 200 rupiah sakepeul. Alhamdulillah rabbil alamin. Ada. Hati-hati. Jamaah nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, eta nu disebutkeun al-ghala. Nu kadua, al-wabah. Naon itu wabah? Wabah teh ieu teh penyakit anu merajalela, tapi tidak sampai mematikan, Pak. Tidak sampai mematikan. Ya kumaha? Beda wabah jeung level taun. Lamun taun macet bahasa pakenjeng mah di dieu tetelo. Dari tetelo mah sore beunang peuting teh geus gajah-jar. Ieu mah karek wabah. Naon ari wabah? Wabah teh penyakit menular tapi belum sampai level mematikan. Bahasana wabah. Dan ini terjadi di alam sahabat, di alam khalifah. Terjadi. Tuh. Asli. Ayeuna urang disebutkeun wabah COVID-19. Jadi sebetulnya COVID itu tidak mematikan. Simkuring, sareng pun bojo, ya bulan kamari November pertengahan diponis bahwa simkuring positif corona. Yang pun bojo, ari pun bojo pan orang rumah sakit. Bagian petugas manginten penanganan dampak tina korban. Ternyata di parios teh nggak ada apa-apa. Cuman satu. Simkuring jeung bojo hanya hilang penciuman selama 3 hari 3 malam. Jadi kesimpulan kusimkuring wabah ini ada tapi tidak mematikan kecuali dina diri urang nyampak penyakit bawaan, di antaranya boga penyakit jantung, boga penyakit darah tinggi, boga penyakit diabetes. Eta bisa ngahudang karena penyakit anu bawaan nana dawabah nama anger sakitu kualitas nama teh. Ditanya kusimkuring ka dokter, apa obat apa yang harus saya makan, harus saya konsumsi? Gak ada obat, ada juga vitamin. Dari vitamin malin obat. Arti itu vitamin itu bukan obat, tapi suplemen, asupan tambahan keur nguatkeun imun kekebalan tubuh. Kunci cek dokter hiji positive thinking. Dan udah dibahas positive thinking dina rumus
medisna yakin kana akidah. Ayatna nu disebutkeun qada jeung qadarna Allah. Tah ieu ternyata ilmu medis ge ujung-ujungna mah balik we kana maha goib. Yak diberi vitamin waktu modal. Itu Namrud kurang kumaha abur-aburan, nantang terus belaan mereka panah dikaluhurkeun kabeh dijamparing luhur. Itu dikalangitkeun tentara langit jadi lawan ku Namrud kan gitu. Nah, karep puku ramatuk mah kojor sarua gitu. Nah iya. Ya Allah, ya Rabbi. Gusti Nuhan. Hati-hati gitu. Ieu level wabah. Kecuali memang tadi solusinya apa? Ternyata pemerintah menginstruksikan satu, jaga disebutkan imunitas kekebalan tubuh. Kekebalan tubuh teh di Quran aya bahasana dua. Hiji nu disebutkan penyakit dua kalimatna. Hiji dain, nu kadua marad. Dain penyakit jasmani, nyeri awak, kriuk sirah, cangkel, encok, rematik, dain. Dawaun ubahna alah gampang itu godogin kalau itu mah 40 rupa insya Allah eta mah penyakit jasmani. Tapi lamun marad fi qulubihim maradun eta mah penyakit jantung. Dari bahasa Arab mah naon qalbu lain hate, da hate mah fuad di bahasa Quran. Fuad. Jadi hate itu fuad. Saudara memantek bahwa kolbu itu adalah jantung sesuai dengan disiplin ilmu tata bahasa Arab. Tinggal di ilmu bahasa Arab, kolbu itu adalah jantung. Lamun jantung geus beunang, sanul kipi qulubil ladina kafaru ruba. Lamun jantung geus beunang, boga penyakit ruas gegebegan. Nah, tereh paeh begitu. Kunaon maka tereh paeh? Bima asroku. Nu diakibatkeun anjeun teh musyrik. Da hate nurani momal bisa dibohongan yen urang teh salah, yen urang teh salah, yen urang teh salah. Nu bener mata ieu tah ieu tuh si anu da bakal kitu hate leutik mah. Ego kahalangan di dinya. Maka sabil nu disebutkeun jantung dabdidug teu da paeh mah anger we sarega teh bakal ngajolopong kitu. Terus jadi fi qulubil ladina kafaru. Jadi marad di mana jantung geus bermasalah, maka pompa jantung akan mengakibatkan ini lemahnya seluruh organ. Lamun jantung geus lemah, maka aliran darah tidak normal akan mengganggu pasokan oksigen. Ketika jelema geus kekurangan oksigen akan terkulai lemas, eueuh tangan pangawasa, eueuh kahayang, eueuh kadaek. Ngalumuk ke kawasan anu butuh di juru udud nyanu ngan teu meuli mental itu gitu dari hirup filosofi jadi asbak mah kitu maja teh cenah pan kang mawa rokona abdi cenah nginyotna ketika kitu teh jelema teh kitu Gusti na ada ku gejol-gejol aja lemah. Oh, salah bukti ke. Itu ngobrol kenal wabah. Tadi balik ini karena masalah akidah, iman. Ya. Nges lemah kolbu, nges lemah jantung. Di mana-mana gejala nges jantungan, wah menyalilah si cangkok makobo jantung. Itu silakan. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marad terus eta mah rusak. Di mana jantung lemah, maka kekebalan tubuh bakal lemah. Disebut imun melemah, maka penyakit bakal segala datang. Maka di bab Ramadan, naon atuh? Mangkana minkum maridon au ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Henteu da ieu kalimatna. Maridon da jelema anu gering batin mah di mana-mana ge salat tara daek, infak tara daek, zakat tara daek, kajalan tara daek, Pak, itu. Di kita naon-naon kada sia mah ngabatu we. Teh jelema ngabatu teh geura alungkeun kana cai ngalelep teh. Lamun ngalelep berarti bener sia ngabatu. Dan modalna jadi batu sia.
Nah gitu Pak. Itu ya teh. Lemah. Imun lemah. Di mana imun geus lemah, maka penyakit bakal bermunculan. Wah, segala karasa. Cager wajah jantungna, organ kabeh bakal cager. Eta kuncina mah. Naon atuh ubarna hayang cager jantung ulah musyrik. Kuncina mah ulah musyrik. Ulah musyrik. Nah, da ku Allah teh atuh saklek. Jelema anu musyrik mah Allah najis tong boroning mere fasilitas pangi jambung Allah. Innamal musyrikuna najasun, najis. Kafir mah masih kena aya penghargaan di Allah. Kafir mah aya penghargaan di Allah. Da si eta mah kafir. Tapi jelema musyrik Islam saware, aturan kafir saware. Teu musyrik atuh. Najis ka Allah. Mung aya panggilan itu. Iya Pak ya. Orang kafir kok Allah diberi penghargaan kayaknya. Tapi orang musyrik tidak ada. Ya Allah, ya Rabbi. Hati-hati itu. Ngobrol ke Islam asa jadi ripuhnya. Hanya kau menang aja ngandek aku gitu. Lajeng. Naon tujuan Allah nitah Nabi Muhammad? Itu nitah Nabi Muhammad. Oh tadinya karek insan dari punten, karek insan. Taeken hiji deui jadi al-insan. Ari al-insan mah geus ngobrolkeun ma'rifat. Lamun insan mah masih kena nakiroh jelema umum tapi lineuk. Tapi ngobrolkeun al-insan maka ieu geus ngobrolkeun al-insanu hayawanun natikun, manusia nu tertentu anu bisa nyarita. Ta al-insan mah tertentu teu kabeh nu boga ilmu, nu boga harta, nu boga pangaruh. Nu boga ilmu benerkeun dunia jeung eusina ku ilmu. Nu boga harta biayaan perjuanganna ku harta bandana. Nu boga pangaruh, nu boga kekuasaan, bereskeun pasualan, maslahatkeun dunia jeung eusina ku kakawasaanana. Raih keridhaan Allah ku tilu potensi, ku ilmu, ku harta, ku pangaruh. Pakades mah ngobrolkeun ilmu, beresan dunia sadesa persoalan ku jabatan. Insyaallah jadi soleh. Kiai teu kudu ngobrolkeun kekuasaan, beresan jelema ilmuwan jelema kabeh. Islam secara utuh teh kudu ilmuwan kabeh. Kan tong dicarang. Lamun aya kiai ngobrolkeun Islam tong dicarang. Da kudu beres ngobrolkeun. Di mana geus beres sakarek kok prek milih mana? Padieu mah atuh da encan ge beres jadi ditah milih. Gitu. Pansyaratna ge kitu la ikraha fiddin qad tabayyanar rusdu. Teu aya paksaan. Ari ngaran teu aya marek naon-naon teh teu aya paksaan we. Ikro daya paksa pidin naon dina narima Islamna ngan hek wae teu narima ngan degekeun heula tabayyana rusdu kudu geus nyata jeung jelas heula dari tabayyan mah nya tabayun punten ari ngobrolkeun bayinat mah ngobrolkeun struktur jentre tah Islam teh ieu lamun can jentre berarti heg nolak oge pan itu bisa kieu nu mawa Islam teh encan nepi kana level ar-rusdu. Karek level al-ilmu. Wayahna urang kudu naikkeun deui level, naik grade. Kitu ieu teh. Da kadang-kadang pan urang teh kieu mun ngobrolkeun ar-rusdu, ieu teh geus ngobrolkeun tentang sistem kebenaran anu ngobrolkeun aya guruna ieu teh. Mun urang masuk ngawang tapi gagah cek penafsiran sim kuring alah gagah teuing mah. Ari arusdu mah ngobrolkeun kebenaran anu jelas silsilahna. Jeung penjelasan praktekna jeung aya bukti jeung fakta sejarahna. Eta teh arusdu. Bisi urang ngobrolkeun Islam termasuk sim kuring kumaha jelas teu? Henteu heuh moroni ibu da we teu ngarti nu ngajelaskeunana. Pan bisa kitu ieu teh. Jelas cenah Kang ieu teh ngan abdi we cenah ieu teh encan siap teh ama aya urusan hidayah. Kitu panginten ya. Tuh. Jadi al-insan wayah di dieu. Tak urang level di mana? Nah level masih kena dina dabah, bahaya dabah mah ku Allah teu diberi penghargaan. Ngan saukur dimilikan diri sekian. Tapi nu bakal diberi penghargaan ku Allah levelna al-insan. Sepakat? Beres wajaban taikeun level urang kana al-insan.
Mau ngobrolkan al-insan. Al-insan nuku Allah dititah Nabi Muhammad dina surat Al-Alaq. Kunaon? Khalaqal insan. Muhammad tong dianalisa kabeh makhluk kami teh tuh we khalaqo nu kadua jadi badal ba'di min kulin tina khalaqo nu samemehna. Ka ieu we ye sebahagian lah jelema tertentu saha nu boga ilmu kaji ku anjeun, nu boga harta kaji ku anjeun, nu boga pangaruh nu boga jabatan kaji ku anjeun. Ieu make atas nama ismu rabbik teu. Nu boga pendidikan bisi henteu make atas nama Allah. Nu boga perusahaan bisi teu make atas nama Allah. Nu boga kekuasaan bisi teu make atas nama Allah. Min alak nol deui. Balik deui ku anjeun sina make atas nama Allah. Ngeunahnya geus eta nama lah make atas nama Allah bisa teu ngajalankeunana. Nah, pan urang mah kitu. Ari palebah ngarebut masuk paheula-heula, ari geus beunang rek dikumahakeun. Ieu jadi masalah teu kaum muslimin. Ya. Jamaah dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Lajeng Kanjeng Nabi ku Allah diberi isyarat. Di mana diisrakeun ku Allah di Masjidil Haram dugi ka Masjidil Aqsa. Naon menjadi persoalan hikmah? Punten Masjidil Haram teh tempatna Ka'bah, pusat peradaban jelema ya Allah, pusat kiblat. Ieu teh Ka'bah teh direkonstruksi teh tos 2 kali. Ka'bah dijieun ku Nabi Adam. Bisi boga anggapan yang Ka'bah dijieun ku Nabi Ibrahim sanes. Ka'bah didamel ku Nabi Adam. Seiring dengan waktu dan zaman, lahirna generasi loba maksiat, maka di zaman Nabi Nuh dilaknat ku Allah. Hancur. Ya, di zaman Nabi Nuh ka dieu dzurriyyataman hamalna ma'anu eta kalebat karena kelompok jelema anu abdang sakuro diweteuhkeun deui ku Allah, tapi anger we da solusi lain dieuweuhkeun jelemana tapi naon diomean jiwana. Lamun aya jelema tukang judi beak digebugan ngalpoe lain solusi sareng Allah. Kunaon kitu jalan teh make butut. Mahapu dipencit jelemana moal beres ngalpoe muncitan jelema ieu teh naon? Kumaha carana jelema anu diberi amanah nyieun jalan supaya eta jalan semena ulah diuyuk. Kan meureun? Matak sinasieun ku Allah Subhanahu wa taala ieu kuncina nama. Itu gampang gebugan jelema teu puguh-puguhnya naon ieu teh? Teu meunang. Eueuh dina hakna mah. Pembunuhan di Islam dan asal kedua nu legal teh hiji hukum perang yuktal oyabli, nu kadua hasil putusan pengadilan. Di luar itu tidak boleh ada pembunuhan, tidak boleh. Baik dia mah pembunuhan di mana-mana, pemerkosaan di mana-mana, penganiayaan di mana-mana. Ieu teh kumaha jelema teh ayeuna teh? Coba sadar. Begal motor. Nah aya begal susu, ayeuna badoy palencungna teh. Eta teh kumaha rasana? Jadi kada bak susu teh puguh-puguh atuh. Asa ku edan deh ka jelema teh. Itu mantep dina leumpang ke di gaul. Waduh waktu kieu tah. Duh, teh menang teu dibentar gelap jelema teh nya eta. Astagfirullahaladzim. Haringhang teh. Ya Allah, baheula mah paling banter wani maksiatan saukur nganterkeun di panglalajoan. Oh lalajo baheula. Nah, da ayeuna mah atuh Gusti. Naon ieu teh? Heuda jelema mah jelema anger ieu teh jelema. Tapi naon? Jiwana eueuh nu ngadidik umat Islam teu daek dakwah. Kalau ditanya di mana ya jelema nu maot ke? Malaikat bakal ditanya. Alam yatikum nadir. Kunaon maneh bagi jadi pangeusi neraka? Naon dakwah ka anjeun? Kumaha walarana? Qalu bala qad ja'ana nadir mubin. Leres kita nu ngajak kana bener mah aya ngan abi we palencung. Oke bae eta melepas kewajiban. Ya kumaha pun kieu? Kecek sejelema teh modal poe tadi teh.
Canepi eta aturan ti Allah teh can kabedakeun. Pas ditanya si eta maot, alam yatikum nadir, geus aya can keur dakwah, Pak Kades ka dieu. Oh, rek kumaha apa? Aduh, mata dakwah teh naon hukumna teh hujah di hadapan Allah. Hati-hati. Tah anu ku kaum musyrikin dilarang teh naon lain penerapan hukumna, dakwahna waktu harita. Ini cara penerapan hukum dari Nabi Muhammad sebagai warga biasa tuh. Dilarang dakwah. Ya Allah. Ngeser. Tuh, ngeser. Kangjeng Nabi dimimitian di masjid. Lamun teu mimitian di masjid kaum muslimin mau menang pergerakan di kairah ke. Bukikeun. Dina ayat saterasna Masjid Al-Isra Allah kieu. Islam berkuasa 2 kali, Yahudi berkuasa 2 kali. Mana bukti ayatnya? Wa qadayna ila bani Israil wa qadayna ila bani Israil fil kitab la tufsidunna fil ard la tufsidunna fil ardi marratayn wa la ta'lunna 'uluwan kabira. Kirang langkung kieu para sadaya. Wa qadaina jeung geus netepkeun ka milu agung. Ketetapan mun qada mah ila bani Israil ka bani Israil fil kitabi dina kitab Injil, Zabur, Taurat, Al-Quran sarua. Latub sidunna fil ardi marrataini, Yahudi alias Bani Israil bakal nyieun karuksakan di muka bumi teh 2 kali berkuasa. Kabuka we nya. Nu ngakibatkeun Bani Israil berkuasa sabab dia jago ngamanage politik. Kader strukturna teh ti bangsa Yahuda. Jadi margana marga Yahuda. Iya ngobrol. Biang kerokna Quraisy Mekah ngaboikot ka Nabi Muhammad, ieu provokatorna Bani Israil. Hati-hati. Lain murni pergerakan orang Mekah, tapi ieu pengaruh di Bani Israil anu memprovokasi orang Mekah. Tewak Muhammad eureunkeun dakwahna, stop ekonomina, putuskeun silaturahmina. Kitu Yahudi itu ingin biang kerok kata ecerikan. Lahirna pemahaman anti Tuhan, lahirna pemahaman Tuhan sesuai dengan kebudayaan. Tai kotok ge dianggap Tuhan sah ku si eta. Para kagok. Tolong. Tuh. Ya Allah, ya Rabbi. Ketika gitu. Hati-hati di Yahudi. Takut Allah dibedakan Muhammad. Yahudi bakal berkuasa 2 kali. Hiji berkuasa di zaman Nabi Isa. Nabi Isa tak ikut dibedakan mah. Maka Nabi Muhammad milahna umat Islam henteu ti milah Nabi Isa, tapi ti milah Ibrahim alaihis salam. Sebab Nabi Isa mah pergerakanana gagal. Lamun teu ditulungan ku Allah diangkat ke langit, dibunuh ka Nabi Isa. Kitu paling. Maka Nabi Muhammad Isra'na ti haram ka Aqsa. Naon jadi persoalan? Haram nu kudu dikuasai ku anjeun, Aqsa tempo akar permasalahan di mana? Tuh Bani Israil anu menguasai Palestina. Eta biang kerokna nama. Sedangkan ku Allah dibejaan 2 kali si eta bakal berkuasa. Tak di zaman Nabi Muhammad. Ngan deui kaum muslimin ku Yahudi di zaman kekhalifahan Turki Utsmani 3 Maret 1824 Masehi. Tapi ka ayeuna 2020 hiji Pak Kades urang keneh status ku Bani Israil. Tapi aya janji Allah. Yahudi 2 kali, Islam oke bakal berkuasa 2 kali. Pas itu kiamat. Berarti Yahudi geus jejeg jeung ayeuna 2 kali jadi penguasa dunia nyeun ka teu cereugan. Ruksa ku si eta. Jelema dibere nu halal si eta mah bikeun nu haram. Jelema kudu dibunyian bukakeun si eta mah.
tebenang di jalan kirimkan ke imah pakai HP nepi kan karena mata nata tuh ya Allah teu bisa riba ku cash online si eta mah teu kagok kan jelema teu bisa curhat bere ku Facebook kur teu kagok hancur jelema si eta ternyata biangkerokna itu latut sidun nabil adi marotain awas itu 2 kali bahkan wala takluna uluwang kabiro puncak ketakaburan Yahudi cek Yahudi saha bisa ngelekeun aing ayeuna jadi ayatna paham ateis ayatna aya pemberontakan ti Nasrani ka Nabi Isa ya provokasi ti Bani Israil luar biasa duh ya Allah Nabi Muhammad kita kisah Allah tempok kumaha dapur Bani Israil Muhammad di mana-mana oge lamun hayang ngelehkeun musuh mah asup tepi kana dapurna kudu kitu atuh tidinya Nabi dimi'rajkeun ku Allah dipanggihkeun jeung sajeung para nabi dosen pembimbing lagi Nabi dengekeun tah hartina Nabi Muhammad teh kurang ilmu waktu harita jujur aja kalah diboikot sih maka panggil jeung Nabi Musa. Jeung Nabi Musa, Muhammad, kuncina di mana anjeun hayang ngelehkeun Bani Israil, da baheula ge ku kami teu beka kieu da si eta mah palencu atuh. Itu omong hayang kieu dibere kieu lain sia. Da kitu tah. Minculat. Tapi dari wowoy eta teh jelema teh ku Allah teh, hayang dibere wahyu langsung ti Allah, dibere loh tina batu. Langsung tulisan di Allah datang 10 perintah 10 larangan Bani Israil diberi anger bagung siapa maksudnya hayang diberi kadaangan disebutkan mana jeung sawa kadaangan surga diberi anger hayang lain etak siapa mah jadi lamun jelema hirup di bawah kitu lain di bawah kitu lain Bani Israil lebih patut di bawah jalan mumul di goroan ku adan teu ini siapa mah kitu sugan kudu di adanan maka desa mah kitu maka anu maot cukupnya dina WA innalillahi wa inna ilaihi al-fatihah lamun mehna modal antepkeun geura ieu ku abi dikurangkeun di kajauhan gitu mara kumaha ieu ngobrol ka Nabi Musa naon kuncina atuh salat kumaha cenah salat disiplin hiji salat di makna ketetapan anu geus diundang ku Allah berkaitan dengan kedisiplinan secara spiritual inna sholata kana alal mu'minina kitaban mauquta hiji bayana anjeun Muhammad kudu salat apa ya disiplin karena waktu salat kedua salat kudu berjuang di mana program inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar salat kudu jieun program kumaha carana jelema ulah fahsya jeung ulah munkar naon ari fahsya teh perbuatan melanggar hukum Allah secara individu disebutkeun fahsya lamun perbuatan melawan hukum secara kekuasaan atau legalitas maka disebutkan munkar. Jadi munkar mah kejahatan yang dijieun oleh sistem. Ari zina mah pribadi disebutkeun teh fahsya. Tapi lamun lokalisasi tempat jobong dilegalisasi diberi surat izin maka eta disebutkeun munkar. Hati-hati ya. Taklim berjalan tapi amar ma'ruf nahi anil munkar ye anu teu bisa dilaksanakeun ke urang eta mah urang rek nyasrahkeun ka pakades para kanca itu rumusan tak sinergi di backup terus itu lah tuh nu katilu salat di mana perjuangan as-sholatu imadud din jadi salat teh kudu dijadikeun perjuangan ada tuh ai salat na ritual wungkul mah saur Allah lir ibarat jelema anu tukang ngaheot untung rugi kawas tukang ledu keproke wungkul itu
Kunaon cenah make disebut Allah nyebutkeun perumpamaan jelema nu gagal teh jelema bersiul, setan nu heotan teh. Itu mata bisa manusia kuat heot di imah berejeung beas eueuh, sama gerak suluh eueuh. Bagaimana kuat heot kalakuan belis kitu mah da. Itu. Oh. So Allah ka Nabi Muhammad linuriyahu min ayatina. Jadi widih heula kana persoalan masjid, kunaon make kudu mimitian di masjid sabab ayat tapayuna, ayat menyebabkeun saur Allah ieu fa idza jaa wa'dul akhirati liyasu'u wujuhakum wal yadkhulul masjida kama dakhaluhu awwala marratin wal yutabbiru ma 'ala takbira. Di mana datang janji Allah nu terakhir nu kadua kalina Islam bakal menang, syarat umat Islam kudu ngamulai pergerakan ngeusian mas. Iya kan? Ngeusian masjid, jieunkeun masjid tempat ngadatangkeun barokah ti Allah Subhanahu wa taala. Sepakat? Begitu. Minimal beres peringatan Isra Mi'raj teh masjid anu sakitu badagna pinuhan ku urang kudu teu pika leuwih ti salat Jumuah, salat subuh teh. Kakak Islam bakal menang. Nu kadua, nu ngeusian salat subuh teh mayoritas 60% generasi muda. Aya geus generasi modar mah da teu kahitung ku Allah teh. Umur 70 kaditu di masjid kabeh moal menang Islam dan moal. Naon sababna? Dari umur 70 kabayang tuh ke bapak kekuasaan geus eueuh, harta ge nu aya pasti bea, awak geus rimpu, hulu geus teu pati cerdas, pergerakan geus leuleumeuy, kabayang teh. Ritual unggul, kekuasaan mah beunang. Awas dia. Tapi lamun generasi muda di umur 40 tahun anak, pinuh masjid dijamin. Lamun di dia hayang barokah maka giringkeun generasi muda asupkeun ka masjid. Kunaon make asupkeun ka masjid? Sabab masjid la masjidun ussisa ala taqwa. Masjid dijadikan sebagai tempat percetakan nitah jelema sieun ku Allah Subhanahu wa taala. Lamun generasi nu dibijiekeun rek pi kepala desa euy, rek pi ayeuna guru euy, rek pi pengusaha euy, rek pi naoneun, lamun dicetak di masjid gesieun ku Allah tertanam dina jiwana, maka eta jelema moal berani ngalanggar kana paksa geus dituna kana munkar. Dijamin ku Allah. Moal beuki batu koral, moal nguyung aspal, moal ngalemotan semen, dijamin. Moal ngaletakan duit, da sieun ku Allah. Sanajan pimpinanna eueuh, tapi jelemana sieun ku Allah bakal amanah. Ieu cara ngatur dan cara ngolah. Jambatan rugrug kunaon goreng we kualitas beusina, beusi WF na kunaon WF sekian. Ari ieu kalahkah WF sakieu. Gampang jambatan mah bangun deui we, tapi da anggar lamun ngabangun teh sieun ku Allah, nu mariksa beak teh lagi. Jambatan teh nyesana teh anggaran 300 anggaran 1 miliar satengah ditanyieun we se. Ngasa ukur 2 meter pasagi kita nyesana teh. Nah ini masalah. Jadi lamun hayang beres lain di omean jasadna, omean teh naon? Qalbu. Nah, kunaon? Ku takwa. Asa beuki sieun mah ngomong beuki penting nya gitu. Nah, baliklah gitu. Beuki sieun gitu. Hiji deui. Kunaon Pak Ustaz make ngobrolkeun barokah kieu. Cing kuring naros. Ari urang init kanu nikahkeun sok ngadoakeun naon ka panganten? Barokah. Hadisna teh hadis riwayat Muslim. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Tah, kunaon cenah make ngartikeun barokah kieu? Urang dasaran heula ku ilmu bahasa teh. Barokah teh ieu teh ceuk ilmu bayan mah kieu. Fi'lu madin kainun ala makanil mudhari'i li tahaqqukil wuku. Fi'il madi cicing dina tempat fi'il mudhari' ieu teh naon? Keur nganyatakeun. Enggeus tapi encan. Nah kitu aya bahasa kitu nya, enggeus tapi encan. Nah, jelaskeun deui ku ilmu majaz. Majaz mursal mah kieu teh.
mimbabi itlaqi ma'ala wa irodati maya ulu diobrolkeun geus ngan terbukti acan tapi pasti teh Nabi ngomong Allah jeung Nabi mata rasulaya la yukhliful mi'ad rasulaya kana perjanjian mata ngahartikeun barokah teh kieu lain mudah-mudahan dirinya mah barokah pasti bakal ngabarokahkeun sabab naon pasti da geus bil madi ai bakal da encan da mudore kitu teh ya, maka barokah pasti bakal ngabarokahkeun saha Allahu Gusti Allah laka karasana ngeunah keur anjeun wa barokah jeung pasti bakal ngabarokahkeun alaika karasana teu pati ngeunah keur anjeun ngeunah teu pati ngeunah ge bakal jadi barokah syarat wa jamaah jeung geus kumpul bainakumat di antara anjeun duaan ngabangun sistem usrah thayyibah fi khair dina persoalan kehalusan dunia. Awas tafsiran ulama sadayana nyebutkeun khair itu adalah barokah dina urusan muamalah, barokah dina urusan munakahah. Lamun muamalah ngobrolkeun bakal hirup ayeuna teu boga imah, bulan hareup boga imah, bulan hareup boga kontrakan, bulan hareup boga deui, heng barokah tah hirup. Ayeuna boga sepeda, bulan hareup boga motor, tahun hareup boga mobil, beh ditu boga pesawat tempur, heng. Tadi bisa mah. Barokah. Ngan kudu sairing. Urusan muamalah jeung munakahah. Lamun ayeuna encan boga pemajikan, tahun hareup kudu boga pemajikan. Tahun hareup kudu nambah, teu dikaopat teh. Kudu saiman. Lamun ayeuna teu boga anak, tahun hareup kudu boga anak. Terus kudu boga anak. Naon sabab nasaur Nabi? Pangkihu fa inni makathiru bikumul umam nikah anjeun supaya anjeun ngalobakeun generasi pengikut. Atuh saya teh bisa ngabunuh Yahudi mah ku peureup atuh ku dakwah, atuh saya teh jalangan-jalangan. Berang penting atuh kain nyeun anak. Begitu cek kasar teh mah. Kunaon ieu teh mereka asa ku kedua-kedua teh jelema. Punten ya. Emosional sih kuring. Itu tong diturutan bahasa. Ya tak budak wae ku Allah tak ada iman itu bisa jihad secara batur. Ku harta, ku ilmu, ku pangaruh, ku jabatan. Atuh nyeun anak we sing loba. Begitu bahasa Nabi gitu teh. Berapa panjelma loba anakna ih beujeur kucingeun gitu bahasa teh. Nyai anu gelo sugan gitu. Teu meunang kitu ku Allah dipiwarang. Ibu lamun ibu seueur putra kabayang teu hek putra teh saroleh jeung sarolehah di mana ibu ngantunkeun otomatis di mana budak migawe amal kahalusan ngocor otomatis teu kudu diisolkeun ka ibu ka bapak sabalikna pamboroni loba boga anak hiji lamun maksiat ngocor di sarua kok mata kudu jelas natikeun teh aya sodakotin jariyatin aya maksiatin jariyatin. Orang masuk ke adil ngomong ke sodakoh ya kudu jariah teh. Ai maksiat teh berjalan. Hati-hati. Tingali dina sababaraha penjelasan para ulama termasuk ayatnya. Jadi di mana aya nu nyieun kagorengan kejahatan, maka ieu dorakan nepi ka kobil. Sebagai bapak pembunuhan. Lamun di hiji kampung aya nu miucaan nyieun maksiat, maka ke dorakan nepi ti setiap jelema nu ngalaksanakeun maksiat nyaho ti eta jelema. Hati-hati. Lamun jelema nyeun kahalusan keur kakolotna teu kudu diisolkeun tapi lamun ka batur kudu make isol. Ya Allah, abdi teh bade sedekah, mudah-mudahan ganjaran diduikeun ka fulan bin fulan. Dugi insyaallah. Tapi lamun ka ibu rama mah otomatis pasti ibu kudu hariwang. Ari anu mutlak kudu ngarasanan mulasara jenazah teh ieu teh batur atau anak urang. Boga target budak kurang minimal terjadi ajengan, terjadi pemerintah, terjadi naon jatuh, terjadi mujahid cara batur minimal atau paham mulasara jenazah itu lebih berhak anaknya mulasara jenazah menjadi kolotna minimal itu. Dari cuma ilmu bapak mawat teh gaul lewe di mana satu pikat. Hati-hati orang kudu ngarasa melang. Yang anak kurang teh minimal atau bisa mulasara jenazah kurang sebagai ahli waris. Sok budak teh isukan
titipkeun ka karsana pangarsa ajengan nitip minimal itu jadi ajengan dia budak apal-apal cara mulasarah aja. Oh iya mah yang hadapan mayat ibu kabur siun, mayat bapak siun, waktu mereka ngungsi, ada sertifikat tanahnya itu mah dibawa. Menang tuh di bentar gelap dia gitu, orang kasih kolot itu. Nah, ordernya udah dihatikan wala takullahu ma'uf. Nah, kia ya pokoknya barokah. Simpelna yang terakhir. Nu disebut barokah teh, hartina mere badag secara subsidi silang. Pan orang masuk dibalik kan sajengan nyuhunkeun barokahna. Di mana itu bukan barokah. Dan ari barokah mah mere ladang kekuasaan, ladang olah atur. Ari mere ti pribadi mah disebut hasanah. Ari hasanah mah mere leutik. Ngan aya leuwih budak kakolotna hiji kudu ihsan nu kadua kudu birun wabil walidaini sana eta mah nyieun kaalusan nyenangkeun kolot ku akhlak anu hade nya tadi dididik teh ku Islam nu kadua birrul walidaini nyieun kaalusan ka kolot naon ari birun teh mikanya ka kolot mere kaalusan ku cara mere harta bana anu dipikat cinta ku kolot. Omong lantana lebih rohatatun piku mimma tuhibun. Kalau teh itu resep nanti karena martabak, kalau pamelikan martabak, iya kalau resep martabak diberi gadung atau siapa liur. Tuh, tuhnya budak teh ku Islam diatur, akhlakna kudu hade, barang bere nage kudu hade bahkan di mana kolot geus teu mampu, anjeun geus mampu, tuh bere napakoh kolot. Luar biasa, ganjaran kumaha badak. Kali doa Allah tamplok kanyen kan. Eta bu targetkeun budak kurang teh. Cik bilang boy, jadi naon kitu we minimal. Tapi ka ijideun budak-budak. Da ai mah haribang geus sia teh cenah kitu kan. Cekolot teh. Ingkok we. Ulah boga budak kitu. Salametkeun. An cara nyalametkeun kitu titipkeun ka ajengan diolah di masjid supaya sieun ku Allah Subhanahu wa taala. Kieu contohna. Tadi ngobrolkan barokah laka jeung alaika. Laka karasa ngeunah, alaika karasa teu pati ngeunah. Leupan kodo teh khairihi wasa rihi kodo jeung kodar teh nya. Khairihi karasa alusna kodar, wasarihi karasa gorengna kodar. Tapi dati awalna mah hiji alus, ngan dampak ka jelema dua. Kieu contohna. Di dieu aya DKM. DKM teh sakolah ngatur aya amilin zakat. Nah, contoh ye laka jeung alaika. Lamun aya dina jamaah pasti bakal barokah. Syarat aya dina jamaah. Lamun teu aya dina jamaah moal dibarokahkeun ku Allah dilaknat kabeh. Ya. Nah, paling itu sebenarnya RT teh. Duanya. KRT nu hiji usaha kana pertanian, RT nu kadua usahana kana jualan kerupuk. Misalkan contoh ya. Dari awal teh bari hujan. Laka karasa ngeunah kana tukang tani sabab parekna jeung sayuranna jarabi alus teu kajual ka Allah. Batina wajib infak, wajib zakat, wajib sedekah. Kamana dikaluarkeunana? Teu bisa kusorangan, diasupkeun kana jamaah kana sistem amilin. Kumaha anu belah luhur? Dan belah luhur mah butuhna ge haloto, atuh kerupuk teh teu dekeun boka, teu kajual. Maka alaika karasana teu pati ngeunah. Nu ieu jadi teu boga, maka hasil pemasukan tina nu ngeunah berhasil diolah ku sistem subsidi silang itu jadi kabagean. Barokah gitu. Ayo dibalikkan. Allah mere halodo alus. Laka karasa ngeunah cek tukang usaha kerupuk, alaika teu karasa ngeunah cek pertanian da butuhna teh cai. Maka tukang kerupuk wajib zakat, wajib infak sedekah. Kamana teu bisa kusorangan? Asupkeun ka amilin diolah, maka tukang tani nu tadinya rugi kasubsidi deui ku ladang pemasukan ti jelema nu berhasil. Syarat ngeunah jeung teu pati ngeunah karasana bisa jadi barokah lamun aya dina jamaah. Katos cekap mudah-mudahan urang aya dina al jamaatu rahmatun
jamaah anu bisa mawa program rahmati Allah ngalahirkeun barokah. Terakhir urang ngadua ka Allah. Aminan, mudah-mudahan dasim kuring lain caleg, lain calon kepala desa, lain naon, mudah-mudahan doa urang dia aya nu diijabah ku Allah. Ala hadhihi niyah wa likulli niyatin sholihatin bi barakatihi ummil Qur'anil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa barik wa sallim ajma'in. Amin. Nun Gusti hapunten dosa-dosa abdi sadaya. Abdi sadar moal aya kasanggupan abdi upami kedah lebat kana jurang neraka salira. Sanajan abdi sadaya teu pantes dina pandangan salira kedah lebat kana surga salira. Rumaos abdi sadaya teu gaduh amal soleh nu layak dianggo nebus kanikmatan nu parada dipasikeun ku salira ka abdi sadaya. Nun Gusti hapunten dosa-dosa ibu rama abdi sadaya. Abdi sadar moal aya abdi lahir ke alam dunia lamun teu aya indung nu ngandung bapak nu ngayuga. Kempalkeun deui Gusti abdi sareng ibu rama abdi sadaya dina tempat nu dipikari ku salira nyaeta Jannatun Na'im. Pikanya pikadeuleuh maranteuna sakumaha maranteuna mikanya mikadeuleuh ka abdi dina salakos alit bari jeung tanpa pamrih. Nun Gusti hapunten dosa-dosa guru-guru abdi sadaya. Abdi sadar moal aya ilmu nu nyangkaruk dina jiwa abdi lamun teu aya gentel keak pengajaran tinu jadi para guru. Barokahkeun ilmuna jantenkeun ulama warasatul anbiya. Nun Gusti hapunten dosa-dosa jalmi-jalmi anu balaleunghan. Abdi sadar moal aya kasuksesan dina laksanakeun program lamun eueuh pengorbanan anu luar biasa tinu miti infakna zakatna sedekahna ti jalmi-jalmi anu balaleunghan. Ya muqallibal qulub wahai dat anu ngabolak-balikeun qalbu manusia condongkeun manah-manah jalmi-jalmi nu balaleunghan supaya ngaraih karidhoan salira ku cara infak zakat sedekah. Gusti barokahkeun usahana gampilkeun bilik rezekina halal bari thayyiban. Mun Gusti hapunten dosa-dosa pamimpin-pamimpin abdi sadaya. Saupami maranteuna teu acan hoyongeun nganggo aturan salira nyaeta Al-Qur'an sareng sunnah Rasul salira. Mugi salira enggal ngalungsurkeun hidayah sareng taufik ka maranteuna. Saupami pamimpin-pamimpin abdi sadaya posyakeun hoyongeun ngalaksanakeun aturan salira. Mugi salira enggal ngalindungi jagi pamimpin-pamimpin abdi sadaya jantenkeun pamimpin anu adil sami lebetkeun ka surga tanpa dihisab deui. Nun Gusti hapunten dosa-dosa jalmi-jalmi anu fakir sanajan di mata jelema anu fakir teu aya nileuna tapi ieu teh geuningan pintu kami ngaraih karidhoan ti salira. Mugi jalmi anu fakir disobarkeun oge abdi sadaya janten wasilah tiasa ngelola jalmi anu fakir tiasa naik darajatna jadi muzaki dina taun payung. Mun Gusti jantenkeun keluarga urang di sadayana janten keluarga anu sakinah mawaddatul warahmah. Pasihan keturunan anu sholihin sareng sholihah maotkeun sadayana husnul khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq wa bil hidayah wa taufiq billahi fi sabilillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.